para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah waktu urang teu karasa. Ternyata urang geus aya di penghujung bulan Sya'ban. Pikiran baik datang bulan Ramadan teh. Aya nu mikiran awak, duh aing mah ya awak tepat sehat. Hayang puasa di bulan Ramadan. Deres kene. Aya nu mikiran, duh urut balanja tahun kamari geus can impas. Datang deui Ramadan. Pamajikan geus ngagereng bae hayang meuli kutang. Dua. Aya anu deuk datang Ramadan teh kabingungan. Hiji di PHK. Kontrakan can kabayar. Balik ka Lampung, di Lampung ge keur paili ka Medan, ka Palembang. Ah, mending maling bae di dieu lah. Motor maling, motor kitu bae. Macem-macem datang bulan Ramadan. Aya anu bunga. Alhamdulillah, aing mah datang Ramadan teh senang. Kunaon emang? HS kita subuh hudang-hudang jam setengah genep mantep tuh nu ngaganggu ngahaja be nyana ngonci mani pamajikan lagi geus bingung gatem mah eleh ngelehkeun gatem aya nu geus kitu aya nu bunga bulan Ramadan teh senang aing mendek datang Ramadan teh. Kunaon? Buka macem-macem. Geus teh, kopi, susu, rujak, eta be nu kararasakeun. I bangunna nu karituna bae. Puasa teh. Dengkeun cakang jeung Nabi man fariha bidukhuli Ramadan haramahullahu jasadahu alan niron. Bahu lain lalagaan. Jelema nu bunga kadatangan Ramadan haram awakna asup ka neraka. Beuh pohar aja. Antek tadi ge aya nu bunga deuk HS bae. Nu bunga lantaran buka macem-macem. Anu bingung urut tahun kamari can impas aya anu di PHK macam-macam tahun bener teh mah kabeh anu bener nu bener mah bunga kadatangan bulan Ramadan disambut Ramadan teh moal eleh ku nyambut kabogoh urang. Mun urang dekadatangan kabogoh urang, dekadatangan bebene urang, sapoe eta mandi 17 kali. 17 kali, oh, gogosok nage make batu bangkong, ajur awak ujian. Tadek jambut kadatangan kabogoh teh kos itu, ulah ayak kok kotor setik-setik acan. Besi kabogoh kecewa. Pokona mah dekadatangan kabogoh poe Sabtu di subuh mandi deui mandi deui. Di samping mandi deui ngacak deui ngaca di tukang hareup. Ngaca nage teu cukup di hareup, di tukang di kacaan. Seseungitan, geus puguh bangsa nu sok babauan mah. Iya mah ngurus macem-macem sesengitan malik hangru deh lo
tobat ting sesegita. Idek jambut kabogoh teh pohara. Nu aya mah komo disuguh-suguhkeun nu eueuh geh diaya-ayakeun bahkan berani maling jang kabogoh. Di warung di deuleuh tukang warungna eueuh ieu tukang warungna jeruk apel dicokot. Di paling jang kabogoh berani teh kos kitu teh. Pokona mah kajen teuing batur kecewa ge asal kabogoh ulah kecewa nyabutna pohara jas. Santri mah lamun naon kitu pertemuan jeung kabogohna haju ka kolot sieun pan minta duit eta kitab nu geus dicoret dijual. Dijual we tafsir Munir jual. Gampang aing meuli deui engke. Penting ieu we nutupan kabogoh bae. Pan belon teh santri teh. Belon geus pokona teu belon teh naon kok kitu bae geus. Jual. Geus buku atuh samping mah teh mah geus biasa. Iya pak, kitab tafsir Munir dijual pak. Tuh, etanor eta nyambut kabogoh pohara jasa. Nah iya ge urang dek nyambut bulan Ramadan kudung ngaleungan kibatan nyambut kabogoh. Sebab ari itu mah urusana jeung makhluk, iya mah urusana jeung kholik, jeung Gusti Allah. Allah anu nyahuan ka urang. Nyambut henteuna bunga henteuna mapag jeung henteuna Allah lah dunya. Sedengkeun Allah mah geus kajelaskeun as-saumuli wa ana ajzi bihi puasa mah nu aing ulah nyaho siama laksanakeun bae. Urusan-urusan ganjaranna aing nu bakal mere ka sia wa ana ajzi bihi teu dijelaskeun sabaraha-sabaraha. Derajat-derajat tadi dijelaskan. Ulah hayalnya opokona mas. Siapa puasa betama? Nu aing aing nu bakal males. Nah siapa puasa bekajen? ESPG subuh udah maghrib no problem. Aduh, asana SKB mai. Lantaran hebatan HS puasa teh di akhir zaman kiamat dibanding jeung bentak. Modehan kene nges nges ta bahasa Tangerang nges ta perkaleran nges dititah hees gembung nges bae eta bahasa ulah dileungitkeun asli penduduk pedalaman Tangerang eta nges. Tah ieu dibandingkeun jeung hudang hebatan kene hees. Hees barup pada subuh udang zohor temake sholat rawatib-rawatib aca sunah temake wudu bari rada peureum saeutik soli fardhu zuhri arbarong teu berjamaah Allahu Akbar hampir teu salam hees deui hampir tetep salam assalamualaikum golepak wae geus teu maca istighfar teu maca subhanallah langsung didinya kene di sajadah udang asar. Acai deui semua perum solim pondok asih abang Allahu Akbar. Likum-likum brak deui hees. Udang maghrib. Geus disadiakeun kopi, susu, teh segala rupa rujak. Rujak ge nyana mah embung gelas leutik nu gede. Dua. Wah, jasa. Gedean kene ganjaran si eta dibandingkeun jeung nu hudang tisuk nonton TV bae. Terus datang ka zuhur nonton TV datang ka asar atawa aki-aki aya nonton TV bae teu ngan cicing di hareupeun jalan aya leungeun mah nyekelantas bae aya mata kasih mbah blon bae. Eta aki-aki eta blon di Cikupa di Cilongok ento. Cilongok mah wae anu kitu. Awan nuleukeun paling nyekal cenah mah. Leuwih parah tamat. Terbandingkeun sing hade urang puasa urang supaya rapi, supaya mantep. Abeh nu geus-geus malah atuh geus kuari ka hareup supaya rada bagus. Imah kulo jang aki-aki bae. Nu pasti jasa moal datang ka Ramadan hareup kitu bae lah geus. Geus jana mah geus nyaho tamat nyaho teu Ramadan ge ieu kabur dikubur
kudu boga perasaan kos gitu, namun boga perasaan aing asana panjang kene, umur panjang kene, blon tengah aki-aki. Tambahan blon bin goblok tengah aki-aki. Kudu boga perasaan asana aing mau datang ka Ramadan hareup, duh deknyaan lah aing mah. Tuh, kudu kitu. Sambut Ramadan. Quran gerah di mana tak Quran kuari? Di mana tanyakeun ka Incu? Incu Quran di mana? Quran saha? Quran aki nu kamari teu di luar kamari teh dijual. Sial teh Incu deui saruana jeung bapa kolot teh blon kabeh. Siapkeun Quran. Lah cenah ge iya geus teu bisa majahat, geus teu kadeuleuh ka kaca. Ge cenah atuh geus teu bisa hese balelol. Deuleukeun we deuleukeun. Deuleukeun Quran teh kudu dibaca, buka, deuleukeun, beres. Ege aya Incu Bah Malik Bah. Paingan hese dibacana tu Malik. Sama inget maca koran teh. Oh, budak kekena. Bebeja ka babaturanna ka anak. Mun geuning rame jasa kurang. Mobil ti balik kabeh. Mana cek Incu dan ti balik. Salah maca. Regadan koran anu ti balik. Ai kolot bareng lawa kos kitu. Nah, ieu sambut Ramadan atuh moal bisa nyambut ka Ramadan mun teu nyaho darjah ka unggulan Ramadan. Urang deuk datang lurah, teu nyaho eta lurah, atuh biasa bae, urang pajar hansip. Biasa bae. Deuk datang camat, teu nyaho eta camat jeung kadar keagungan camat datang ke mana? Tanyaho tu biasa bae, malah mah ditanya kurang. Deuk datang bupati tanyaho kemuliaan bupati, keagungan bupati mah disambut atuh. Kitu kene deuk datang presiden, tanyaho kautamaan presiden, kaunggulan presiden biasa bae. Tapi lamun nyaho, oh, ieu bos. Di mana datang sok burak bere. Bahkan nyana-nanya yun usaha tanah ukur bu mantep jasa ya. Beli geus ku sia ai bapak ai mante deksit doang bos bloor di menugas gima nyahun bahwa iya mawa keberkahan-keberkahan waktu dihormat. Jadi urang ngahormatnya ketika nyaho, iya teh bupati anu menyelesaikan urusan-urusan di kota Tangerang, kabupaten Tangerang. Berbagai urusan, berbagai sektor kunyana di urusan perpolitikan rapi, tataanana, perekonomian rapi. Jalan ge disambung-sambungkeun ngan nyambungkeunana teu rata. Ieu bupati bego yeuh. Bupati tamah lagi urusan aing sama urusan PJ tamah urusan urusan PJKA, PJKA kareta tuh PJKA mah. Urusan PU, tah PU na bloon kabeh. Mun teu bisa bebeja ka aing atuh. Ku aing diurus. Pokona mah ieu urang datang ka nungtek kieu tah. Nungtek bejakeun ka bupati tah bloon tah. Lain bupati na bloon tah si eta na. Atuh hajuna mapan kabehan. Panjenengan ge harenges amat teu nyahoeun nyana mah nu laporan ka aing. Nu ngaguling sabaraha urang nu menta cai ka aing. Aye nyana teu boga duit menta ka dokter ka aing pan menta nyana teu nyahoeun pan. Hayu tampiling bisa ku aing geus. Ye, Assalamualaikum. Kurang nya ragag tuh di mana tuh di nu sambungan teh ge. Atuh pan bebeja ka dieu menta jang meuli menta jang sakeu. Ye atuh pan bebeja ka dieu teu boga duit. Aja pedal dah rusak, yo nganteng ngendong doang nih mah. Atau kaya nggak bejalan, kaya kos gitu. Terpercaya didatangkan gue injil mana tah? Ditengetkan, dicekal. Iya saya orang mana? Orang anu. Iya saya orang anu. Lain saya orang. Kalau mun itu terpercaya, besi bupati terpercaya. Tak saya tiap tak. Bego bener. Dahlah tuh nyana tiloka jalan apa ke mana sih? Lelempangan ke Bandung bae tanah. Sambungan rapiham rakyat letik ye nu ngaguling loba jasa santri aing aya nu ngaguling santri aduh jar ngaji ka dieu teh ngaguling dideuleuy nu kiai bengkak saya mah ngaji cenah ye kenapa
sampit ini. Emang kenapa? Jatuh di sambungan yang begitu. Aing geus digerget ka bupati teh, sial teh bupati. Ya ulah ka bupati atuh ka urusan PU, atuh pan urusannya anak kabehan. Ih, tah rapihan geus ke bulan puasanya leuleus ngaguling deui. Jauh kautamaan pejabat, ieu nu sok urus-urus politik, ekonomi, budaya dan berbagai keistimewaan-keistimewaan nu lancar. Urang ngahormat ka nyana. Sambut ku urang nyaho lantaran istimewa jas. Teh Bung Karno mah digogorengnya tetap bagus bae. Heran. Berbagai sektor ngagogoreng Bung Karno. Niatan nu lurus tetap telas ku digogoreng Bung Karno teh. Mantap bagus bae. Geus puguh ku bangsa birokrat mah digogoreng. Geus PKI lah tetep bae unggul bae. Meunang satang unggul kana Allah. Lawan ku sia Bung Karno, moal pisah ka jeung kukumaha ge. Lantaran niatanana mulus ka rasa ku urang kabehan. Geus dicitak gorengkeun Bung Karno PKI keun dan lain sebagainya bagus bae. Soeharto bagus keun jore bae. Heran ta tangkal Golkar ta goreng bae. Idih. Aduh, aja budol ya, subol karena ibarat. Ah, beres, selesai. Cak budol ente, aing mah duitna doang. Akur. Duanya ngaji pendi lah, itu bareres. Nah, iya, sambut. Dekumah nyambut tak? Kanya hokin hela keistimewaan Ramadan. Ayah naon di jilo bulan Ramadan hingga haramkan neraka. Berarti lain lalawara. Nah, urang mah pokona sambut Ramadan. Oke, bakal dicaritakeun minggu hareup. Jadi bakal sugur aba-aba doang. Ya minggu hareup urang nyaritakeun kautamaan Ramadan, syarat rukun puasa, ieu mah siap-siap. Oke, minggu hareup urang penutupan pengajian ngebahas tentang Ramadan. Waduh, ngabesan. Sial jasa, ngabesan dia. Ha, coba, nyana beratan ke Ramadan, tak beratan ke ngabesan, coba. Iya, yeah, cerita bahwa ke orang minggu hareup, orang ngabahas tentang Ramadan, kadar keunggulan Ramadan kumaha, sehingga orang bisa ngahormat ka bulan suci Ramadan hingga ku ngahormatna matang bunga di papag Ramadan haram ka neraka. Matak mun aya jelema bunga jasa deuk datang na Ramadan sehingga kunyana di papag hayal geugeuraan datang Ramadan 5 poe deui ka Ramadan paeh surga lantaran geus bunga jasa. Dek datang Ramadan, can kabur Ramadan datang, nyanaku ngahormat kahormatna, mapag bulan Ramadan paeh 5 poe di sorga. Nah, maningan paeh tameme Ramadan, maningan datang ke Ramadan. Cek aja pene puyeng ngayengnya gana tuh. Pak Sana, model nukolot maning paeh. Paeh lah, ceknya lah. Tepuasa tapi sorga, kan mantep. Aduh, tetep atuh paeh mah jan Allah yuhyi wa yumiit. Eta mangan sakadar deuk datang ka mana urang mapag kedatangan bulan suci Ramadan. Tanyakeun lah ka diri urang. Aya aing si bunga tante deuk datang Ramadan. Jabongana awak sia mah ku tolol-tolol teuing. Teu bunga teh sia mah. Lapar cakana. Ya sorangan pan beuteung teh teu kuat asal datang ka jam 11 bae hajuna rapet. Rapet beuteung. Jubatak kiceup-kiceup. Teta di dinyana doang taing mah teh teu kuat teta. Aduh. Mangka ningka istimewaan puasa mah makin lapar makin gede ganjaran. Makin dahaga makin hebat ganjaran Ramadan. Lamun teu ngarasa lapar, teu ngarasa dahaga, leutik ganjaranana.
Jadi kudu karasa lapar, nah ayat tekarasa lapar, tekarasa dahaga, nah itu berarti kau kudu puasa kan? Iya mah karasa, ngangkat, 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 ngangkat lagi. Kuna jangan puasa tuh kuatnya saya kan. Pulpen ke pulpen kudu alanya. Sama lain puasa gering, gak mah. Dah makin karasa lapar jeung dahaga makin perhatian gede. Sedengkeun niatan puasa teh aya nu ngambeulan malaikat. Pan malaikat teh aya malaikat raqib, aya malaikat atid. Malaikat raqib belah katuhu, malaikat atid belah kenca. Mayal fizu min qaulin ila ladai raqibun atid. Tugasnya nak nuliskan rokib, nuliskan nu bagus-bagus, atid nuliskan nu goreng-goreng, guys. Padanya hota mah, iya mah ya satu pertanyaan, ari eta nu zikir di jero hate ditulis apa depan tamat teka dengen teka carita. Kurang mau ditanya kos gitu, mal bisa jawab, nyahonya. Ya nu diomong, nu ditulis ke pagawean nyata jeung omongan. Nah. Nu zikir kopi, aulia, para aulia Allah, para salihin, panggil nama di jero hate. Cicing, besungut nama balem, matana kadang perem, tapi kan di jero hate na zikir, kagus Allah. Tak eta tak katulis tante ku malaikat. Tak, eta lalu jadi permasalahan. Ciksa ulama, ente, lantaran tamat kejahuan ku malaikat. Ciksa ulama, tulis. Ditulis kumaha? Ditulis bae tetep. Nyana nulis naona? Nulis aambeuan malaikat. Hate urang teh teteh kajeun teuing, teu ngomong sungut kaambe ku malaikat. Mun Quran kaambe Quran, mun shalawat kaambe shalawat, mun zikir kaambe zikir. Niatan ge di jero hate, mun niatan ibadah langsung kaambe ku malaikat. Mun niatan maling hangru. Malaikat hangru amat ya. Nah, Ki Haji boga SMS-an jeung jahe. Wah, wow, pahit ya, mah pahit. Cek malaikat pahit amat sih Ki Haji kolot-kolot. Kaambe ta ku malaikat hate-hate urang teh niatan nu bagus di jero hate teh kaambe ku malaikat. Nu mantak kurang kumaha kiai elmuna hebat jasa. Mun nyaritakeun tafsir, nyaritakeun hadis, usul fikih. Wah, wow, hebat jasa, alatna luar biasa. Tapi teu ngeunaheun didegekeunana kunaon eta kaambe da ku malaikat lain ngaji Golkar, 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 Golkar. Cak malaikat bau Golkar. Bau PDI jerona, bau PKB jerona. Bau organisasi kaambe ku malaikat lain ngaji tapi bau kepentingan-kepentingan. Kaambe jitu ngajina tetep teu geunaheun kadegena. Sebab niatana lain deka Allah. Lempengkeun, bukakeun hate bersihan, bruh, dikawuhkeun. Pertama, diri aing nu deka Allah. Dua, batur deuk naluturkeun deuk los, pokona mah iman ka Allah bae. Cek malaikat, ieu mah seungit ye. Mah seungit ye beda ye. Waduh, barang dibere ku bupati rada bau ye. Rada bau, waduh, pilpres gede berena bau bentek ye. Bau bentek geus meunang can, bau-bau ieu mah ye. Waduh-waduh, kemarin dilarang kemarin mah. Ulah main duit. Cilaka tuh main duit terus, bay. Urang kuari teu nyaho kan. Kok ieu can turun-turun cenah duit? Aya tah kieu nu ngomong kitu belon tah kiai. Masyarakat bae nu ngomong kiai, endahan kiai pancen biasana mah geus rada haneut ieu mah eueuh. Antaran kuari mah ka PK. Awas nyana ngaluarkeun duit, nah ieu borgol langsung. Ieu mah kudu geus pilihan nurani. Tuh, teh sih hade, hati-hati. Ieu sebuah negara, wakti puasa ka negara mantep ya. Nya, nah ieu hate urang, kaambe ku malaikat. Mantap sering keun tafakur ka Gusti Allah beusi salah loyog hate. Hayang mulia, hayang agung, hayang oh macam-macam di luar lillahi ta'ala kaambeuna lain deuing ge ku malaikat. Asal malaikat ngambeuna teu seungit nyana pidato. Pidatonya ada di langit. Wahai para malaikat-malaikat. Di dunia aya jelema bisa ngaji mah ngan hangru kaambeuna.
Nu mana? Tuh. Oh, eta oh. Oh, nu sok babarengan jeung bupati. Iya tah. Oh, nu sok kampanye tah. Iya betul. Iya tah. Angru kaambeun. Malaikat ge di ditu pidato de ulah didareukeutan budak tamah angru bau bentek. Malaikat pidato. Tapi lamun nu bagus, we para malaikat, itu mah seungit jasa tuh, komo kelekna seungit wae kaambeun. Niatanana bagus. Quran ka ambe Quran, solawat ka ambe solawat, zikir ka ambe zikir. Niatan bagus ka ambe ku malaikat, niatan goreng ka ambe ku hati. Mantak innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah henteu neuleu rupa jeung jasad tapi nu dideuleu hate. Geus Allah neuleukeun ka kalbu urang ka mana loyog sia salilah hirup, na ngahirupkeun aing sia, dek dikawanakeun sia ke panggih sia jeung aing ka jeung hukumah. Engke ka panggih sia jeung aing. Aing mananya bae melalui malaikat padahal mah aing leuwih nyaho. Aye urang ketika amprok jeung Gusti Allah geus dikajahokeun ku Gusti Allah. Aduh, luyag loyog hate urang. Ye di bulan Ramadan maksudna urang bersihan. Geus lah nunggeus mah. Gusti nunggeus bae geus bae teh watulah hampura Gusti. Tu aing mah ngampura, emang aing tatangga sia. Emang aing cara tatangga sia tilok ngahampura. Aing mah ngahampura, aing mah pangeran. Dosa sia gede ge di hampura bae. Geus atuh abdi deuk ngelempeng-lempeng diri deuk nyambut bulan Ramadan tah. Dipersiapkeun ti kuari keneh hate urang. Bukakeun lempengkeun rapihan. Tabita amat mendongeng-dongeng para sahabat, para tabiin, para solihin di bulan Ramadan teh meunang Lailatul Qadar. Aing mah bejana be ye datang ka buisan ye tareh pae can pernah manggih Lailatul Qadar. Lailatul Qadar kos kumaha kiai asal ngegebrai Lailatul Qadar. Ngegebrai caang Lailatul Qadar. Dipuri ge aya teh si Mbah ngegebrai. Ping-ping ge putih eta Lailatul Qadar kene eta. Dadana ge putih di sarua. Eta Lailatul Qadar. Jahanam da mah budak. Lailatul Qadar bae urang carita Lailatul Qadar tinggal kabita. Geserkeun hate urang karesep kada dunia minimal kurangan. Karesep gaul jeung teu paruguh kurangan di bulan Ramadan. Orang benar-benar mensucikan diri sebab Rajab Syahrullah, Syaban Syahri jekan jeung Nabi bulan kaula, Ramadan Syahru ummati. Entak jam urang persilahkeun mulayan ti kuari. Oh, ieu mah sakadar 2 minggu deui urang siap-siap. Hawa na bang saya hawa Ramadan. Geus aya hawa Ramadan. Emang ngunaan geus kaambeuh hawa deuk pilpres soalna di Ramadan teh. Geus kaambeuh jasa bae. Tah urang siapkeun sambut bulan Ramadan ke minggu hareup. Insyaallah urang bahas tentang syarat rukun jeung kautamaan bulan suci Ramadan. Abeh urang puasana mantep sesuai jeung aturan nu nitah puasa. Lantaran puasa teh aya anu gede ganjaranana puasa di luar Ramadan, aya nu leutik aya nu teu diganjar. Puasa sia kuna dia puasa ieu. Aing muasaan si sarwit isial jasa. Kurang ge dipuasaan. Bohongan gua ingin tanya nyana teu nembal lah. Tanya deui, tanya deui nyiluk ka jujana nom, ngajebris. Tanya deui ku sia, geus 3 kali diciduhan aing. Oh bener tamah kudu puasaan tamah kos kitu batuk. Tah ieu puasaan sarwiti, ya barang bau di puasaan belawan teu budak. Nah eta kos kitu teu beunang gajaran puasaan hawa nafsu. Dosa malah. Nyin leng-leng batur. Nomor kedua, puasa. Ieu mah puasa dengan sakadar awak supaya hara rampang bae daripada diet lah mendingan dia dipuasa.
Eta teh ngiit awak supaya ngarinaheun awak. Atuh biasa bae teh betul beda ganjaran puasa kos kitu. Lamun aya panitah puasa teh tah di Allah melalui Kangjeng Rasul kakarak ganjaran aya parentah parentah ulah. Mun aya parentah laksanakeun jadi awak urang teh diparentah ku Allah melalui Kangjeng Rasul kakarak istimewa atau puasa. Jadi lamun kahayang urang mah puasa teh nafsu aran hawa nafsu. Aing mah kuasa bae yeuh mah tidak kuasa teu kusasa. Kusaha ieu ditanen teu kusasa hayang sorangan bae. Berarti kahayang sorangan. Ji, cek Allah. Aing pan pangeran, pan puasa meureun ka aing. Haju sia eta sosoranganan. Atuh pan aing geus kaganjarna ge. Aing ditanen teu naon teu ka sia. Haju sia puasa bae. Ya. Neraka sia. Teu barang sambarangan puasa ge kudu aya parentah. Kudu aya parentah ta puasa. Mantak. Aya hiji waliullah beki dahar jasa. Iba dahar bae wali. Ngeteu kanyawan pajar lain wali. Jelma isuk-isuk wuduk dua piring, berang seutik dahar dua piring, tas dohor ke dahar deui, meme asar dahar deui, tas asar dahar bae aku dahar. Kan biasana wali mah zikir bae. Ieu mah bae aku dahar. Malah deuk ngaji ge nimbel blong budak. Deuk ngaji ge nimbel. Sabara kebel na ngaji sih tetep nimbel bae. Persiapan cak jana ieu. Aya nu ieu puasa bae ieu, nu saurang mah puasa bae. Puasa sholat. Nah, lantaran ieu kiai nu dahar bae kiai, nu puasa bae kiai. Ayolah jelema nu geus diwalikeun, ramena baheula. Laporan nanya mama kula ai kiai anu mah dahar bae tapi muridna loba ngaji biasa kiai anu mah puasa bae sarua muridna loba kula mandek nanyakeun teh istimewa anu mana tah nu dahar bae teu puasa-puasa nya mah jeung ngalarang ka murid geu ulah puasa murid geu neuheun lalintuh mulu sia teh mah ai ieu mah puasa malah muridna lain nyana mah teu loba omong muridna mah ngomong itu mah ibadah sih cenah dahar bae aya nyana mah teu kiaina biasa bae aya nyana mah nanya tah luhuran mana tah ieu na martabat oh luhuran nu dahar bae dahar bae balik nyana ka aing mah can pati percaya panyanya asana jadi unggal kitab kehebatan nu puasa. Tapi itu hebatan nu dahar bae. Saya sebulan nanya deui ka kiai hebat nu dianggap istimewa ka kiai eta. Batur mah nanya masalahnya Mas. Jana mah nanya eta deui. Kiai, aya hiji kiai anu kiai anu nu dahar bae. Jeung kiai anu nu puasa bae. Nantu. Nanya teh kula mendek nanya luhuran mana pangkatna antara nu dahar bae jeung itu. Kabeh ge hararebat ngajina baragus muridna bae. Ngan eta doang tah itu mah dahar bae teu puasa maksudna kek ka jero heula doa ka Allah bet. Oh barang kaluar deui teh luhuranna nu dahar bae uyang aing mah bingung sakeuna teh luhuran nu dahar akarak dua ikat tilu wae nanya urang sabulan deui nanya deui kok kieu hebat di lain tempat. Nah jadi seru aja yang tadi dah. Begitu aja luhuran nu dahar bae teh luhuran nu puasa. Kecek jadi jawabanana mama tadoru heula ka Gusti. Apoe dua poe ka tilu poe aya jawaban. Luhuran nu dahar bae. Cipan bisa kitu ja. Pancena dahar mah mawatna, mawat hayang nginum mun gede dahar loba nginum peureum bae. Pada tuh bisa luhur tepu yang enggak aja kan nanti ayin nih luhur ya ke luhur kan dibanding gerjeng udahar baik luhuran udahar baik nyana mah dek nanyakin gak di mana selipna ulah aja nggak bandingkan kasia berarti ayinnya dahar baik luhur lain gitu itu sih lu pangkat sih mah itu emang bangsa nangkarang-karang orang korosa apa ya mah tuh
ieu mah batur, ieu ibadah kan ieu mah teu puasa, ieu mah puasa. Tah luhuran nu teu puasa, selipna di mana ieu pengetahuan urang? Ulah haju ngabandingkeun aing ge berarti luhur, jadi ge dahar bae. Heuh. Siapa sok ka sorangan pugu, ngan nilaina ku sorangan. Geus ieu mah nilai mah kabeh ge, koros kabeh. Yoh, jadi kiai sok sok, kiai jauh rekos, aing bapana orek koros. Orang rombongan orek koros kabehan orang. Selipna di mana? Tuh, nanya lah nyana kahiji jelema anu luhur ahli suluk. Sengisna kiai anu ngajawab luhuran iya. Abdi nanya kanu kadua luhuran ieu kene nanya katilu terakhir tetep luhuran nu dahar we. Belah mana selipna sih mama? Henteu ngagorengkeun kan abdi mah hayangnya selipna. Oh, budak hayangnya ho selipna saeutik. Mana? Ari anu ieu ibadah kiai nu teu dahar jalama sesuai jeung aturan Allah teu mengada-ada. Nya nama dahar nage lain hayo bae ketika lapar dahar. Teu lapar mah teu. Aya teh mah terus bae. Patuh ku ari ge cemen persiapan jang dahar ge geus disiapkeun deui. Iban teh nya nama asal lapar dahar dahaga dahar aing teu lapar mah teu. Jadi sesuai jeung kaayaan mana anu dibutuhkeun dahar. Mana dibutuhkeun nginum, nginum. Mun ngantuk kajenteung keur ngaji hese bae. Loba teh mah kieu nu kitu mah. Hampir kabeh di dieu saparok kitu teh mah. Eta wali teh nu kos kitu sih kan. Besi aya di dieu digigireun urang mah SP. Nah, ieu wali ye, walingi ye. Belum walingi mah. Tah ieu ye. Tah. Ieu dahar teh lain sadahar-dahar aja mah. Jiji di mana butuh dahar. Dua, niatan jang kuat ibadah. Salat, maca Quran, zikir. Nah ieu sesuai jeung parentahnya namanya. Ari ieu nu puasa bae lain teh hebat ngan aya pemaksaan diri nyana teh ya. Pemaksaan diri jadi sorangan tanpa diparentah ku Allah ngan tadarru ka Allah melalui sorangan luhur-luhur nama ngan dibandingkeun jeung perintah Allah nu langsung luhuran keneh nu melalui perintah sebab ieu mah teu mengada-ada nu dahar mah ieu lapar dahar emang dititah kulu wasrobu. Iyo geus. Ari ieu mah sanajan lapar ditahan ah ku aing ditahan. Aya pemaksaan diri. Jadi berarti aya rada takabur aing mah puasa bae ka jeung ku bisa deket jeung Allah teh kan ku puasa. Padahal mah teu kudu ku puasa deket jeung Allah mah ku sesuai jeung parentah Allah. Deket jeung Allah tah ieu bisa nyana mah ieu nu dahar bae mah hiji dibutuhkeun dahar niat jang ibadah. Ari nu ieu mah aya pemaksaan diri. Bahkan lamun puasana saeutik deui mah ieu cek eta nu suluk teh salik. Saeutik deui mah si ieu. Lamun boga rasa bahwa ieu teh nyana puasa teh boga kekuatan nang dirina atuh bisa-bisa teh diganjar ku Gusti Allah. Selip saeutik bae silakan. Cilaka. Numantak nu puasa bae can puguh hebat. Lantaran niat di deuleut. Jeung perjalanan anda kumaha. Nu dahar bae ge can puguh. Komo nu dahar bae meslip na loba jasa tuh ieu. Loba jasa selip lah tuh ieu. Horengana ngagunakeun batin kabeh. Nya, jadi urang deuk dahar bae nginum asal batin urang ka Allah. Puasa bae ai batin teu ka Allah mah ku hawa nafsu cilaka. Nah, hari puasa Ramadan mah instruksi Allah. Instruksi Allah tama puasa, sia. Tinggal ridokeun wae hate urang koncina mah. Gusti abdi datang ke bulan Ramadan, haju ku Gusti dititah puasa, abdi ridho. Jasa dititah puasa ku Gusti. Andai kata abdi dibere kuat, berido jasa. Andai kata abdi dibere kuat cuman bari lapar, ridho abdi mah. Lapar na jeung dahagana abdi mah ridho kumaha Gusti bae geus tah eta teh nu hebat mah tah urang ngaraksanakeun parentah Allah di bulan suci Ramadan ridho ngaraksanakeun parentah teu ngarasula panaya kieu ye aduh ya aing lapar jasa ye teu genah hirup ya aing sabenerna mah aing aduh ye parentah mah parentah bae tapi aing lapar ye aing mun bisa demo mah ka Allah demo ye teu budak sakumaha deukeut DPR demo demo tak ulah kos kitu lah ngarasula ridho nunyin urang Allah, nunitah puasa Allah, nungalaparkeun Allah, nungadahagakeun Allah.
Eueuh jelema urang ka kamar nginum eueuh nu nyeuleu. Kumaha tenang Allah Ta'ala jahanam ta bantu. Aya pandinya jawara di luar puasa. Asup bae ka jero kamar. Nginumnya da di jero kamar. Lah nu nyeuleu ieu. Tak ulah datang ka kos kitu kos budak angon, ngangon orenganan ngadapok bae di bujur kebo. Tangangon eta. Tak iya ya, jadi orang rido abdi ditita abdi didamel kugusi sakian rido abdi diberes sehat kugusi rido ditita puasa robadon abdi rido dilaparkan kugusi rido ku lapar didahagakan kugusi abdi rido ku dahagan tak boga rido baik guys luhur orang rido ken segala rupa kejadian di bulan Ramadan intina puasa orang supaya mantap jasa mundel gini nunggu sekolot lah kudu dirapihan jadi sambutlah Ramadan kuridho.